Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad atau official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukur ala ni'amillah urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyaeta dina acara dongeng Sunda jejer carita jawara raksa buana munggaran. Ayeuna kantun bagian anuka 25 na. Kanu teu acan subscribe, mangga subscribe heula. Langkung sae upami di like, di share, sarang di komen anu saseueur-seueurna. Ngarah teu nyangkolong teuing kana waktu, sumangga urang lajengkeun deui ieu jujutan carita dongeng Sunda jawara raksa buana munggaran. Tumpak dungdung des. Ayeuna urang tinggalkeun heula carita Eyang Jene anu keur ngaguher sare bari aya dina rasa kapanasaranan. Kocapkeun ayeuna di hiji tempat di sisi pileuweungan jauh ka pilemburan. Aya hiji jalma anu keur nyanghareupan seuneu durukan bari keur meuleum sampeu. Eta lalaki teh bari ngalamun ngalung-ngalungkeun taneuh garing kana durukan. Sing horeng si mana horeng eta lalaki teh nya eta santana anu kapeutingan di jalan manehna ka karak turun gunung tapi can manggihan pilemburan. Kapak saatu manehanana kudu sare dina peuting harita mah di alam liar. Bari ngalamun santana ngagalecok dina jero hatena ngomong sorangan. Kamana jeung kumaha yeuh tindakan kuring ayeuna? Asa teu puguh laku kieu carana mah. Sedengkeun tugas anu dipancen ku kuring kacida beuratna, tapi teu boga bombolongan, teu boga gambaran. Jalma anu keur diteteangan jeung anu dimaksud ku Eyang Wisesa teh. Bingung kamana neanganana kumaha cara nganyahuankeun jalma anu ngabogaan racun baruang panawan jiwa. Geus hampir dua poe dua peuting aing lumaku ngan tapi masih kene can puguh ieu teh kudu kamana jeung ka arah mana ieu teh. Duh Eyang, kunaon atuh Eyang teh teu mere bombolongan, teu mere ciri-ciri eta jalma anu mibanda racun baruang panawan jiwa teh Eyang. Dina kaayaan santana keur ngalamun saperti kitu. Ujug-ujug kadenge aya sora anu ngagak-gak seuri ngeunahna keranan kadengena. Keur naon Andika Mangkluk? Adon aya di patempatan beuting-beuting deuleu. Atuh santana ngadenge sora anu tumanya ka dirina gancang ngalieukeun sirahna. Breh teh ka tembong di tempat anu rada poek aya jalma anu keur ngajanteng nangtung bari nangkeup harigu. Puukna panjang diiket-iket warna coklat. Celana-celana pangsi katempo dina cangkengna nogel. Keris pondok ngan tapi keris teh huluna gambar naga. Po kadenge deui eta jalma cumarita. Kunaon Andika ngadon repeh ditanya ku kaula teh? Kaula nanya bener. Keur naon Andika di patempatan wanci peuting saperti kieu? Katempona ku Andika kaula keur naon? Tiis jeung simpel nakranan, ngajawabna santana. Atuh eta jalma ngadenge jawaban santana anu tiis saperti kitu. Matana mending ngabureleng langsung nyentak ka santana. Kurang ajar Andika, ditanya sabener-bener ngajawab kamana karep. Aing nanya, ngadon malik nanya. Yeuh, sia bisi can apal sah dewek sabenerna. Dewek Mbah Wijen alias si Kris Mata Naga deuleuh. Ayeuna Andika geus wani kurang ajar ka kaula. Mangka ulah sambat ka niaya. Lamun Andika dina wanci ayeuna moal bisa ninggal ka patempatan. Alias
Andika kudu ninggalkeun ngaran di patempatan. Kadenge. Taya bayana pikeun kaula mah. Anu jelas kaula teu ngamitian yeun masalah jeung Andika. Tandes tur tiis jawaban ti Raksa Buana. Anu ngabalukarkeun muncakna amarah Mbah Wijen. Si Kris Matanaga. Cui, jika nu heueuh teu sieun modar. Padahal dewek ge apal deuleuh. Andika pasti hate mah sentar. Kakarak ngadenge julukan kaula oge deuleuh. Si Kris Matanaga. Ngan tapi sameme kaula ngalakukeun tindakan ka Andika. Dewek rek tumanya heula ka Andika. Nah Andika nyaho. Jajaka anu ngaran Raksa Buana. Jago ngora anu keur teteangan ayeuna ku jawara-jawara anu aya di rujak kajawaraan. Edek nyaho kumaha? Kuring mah lain indung bapana. Pondok tiis nakranan, jawaban ti Raksa Buana. Mbah Wijen ngadenge jawaban ti Santana seperti kitu. Atuh ambakna beuki muncak. Kadenge cumarita. Haram jada pisan sia. Andika geus teu bisa diantep gendeuleuh. Kurang ajar ngomong sangeunahna, ngajawab sakadaekna sia. Ulah nyalahkeun dewek. Ulah sambatkan iaya lamun mah dina waktu ayeuna. Kaula rek ngalakukeun tindakan ka Andika sia. Rasakeun sia. Hiat, hiat. Corelat, celung. Mbah Wijen manehanana geus teu bisa eundeui nahan amarahna. Sok sanajan kabuktian geus kolot, ngan tapi teu kuat ningali sikap Santana anu tiis saperti kitu mah. Ngajorelat ngagajleng nonjokeun peureupna ka arah Santana. Tapi Santana sok sanajan anyar turun gunung tapi weureus eubeuh digayuh kunu jadi guruna nyaeta Eyang Wisesa. Nyaho dirina ditarajang ku Mbah Wijen. Sakilat manehanana ngagiwarkeun awakna ka kenca. Siaksu wer kilap los. Tonjokan Mbah Wijen nyamos kadar angin. Tapi sakilat Mbah Wijen nyusul tepus deui ngepeskeun leungeun anu kencana. Atuh kapaksa Santana kudu ngabendung nangkis kana kepesan leungeun kencana Mbah Wijen. Atuh bantrok kakuatan geus teu bisa disingkahan deui. Siak geduk des geduk des. Jari jeung. Jari jeung duanana marundur ka tukang pada-pada kadorong ku tanaga lapisana masing-masing. Gancang Mbah Wijen mancuhkeun deui tangtunganana. Nya kitu deui Santana akur mancuhkeun deui tangtunganana. Pok kadenge Mbah Wijen cumarita deui. Lumayan oge pangabisa Andika. Bisa nangkis jeung ngabendung kana panarajang ti dewek. Tapi ye, rasa gede panaraja nu kadua ye. Iya, cerak, iya. Belesur. Mbah Wijen geus mindo deui narajang ka Santana. Aye nama ngarah kana dadana Santana. Atu Santana teu cicingeun. Sakilat manehanana melentingkeun awakna ka tukang. Siaksu, wer, penting, plos. Tonjokan Mbah Wijen nyamos deui ngadahar angin. Sakilat Santana nak dina kaayaan keur melenting manehanana nokerkeun sukuna rek nyapu ka dua sukuna Mbah Wijen. Tapi Mbah Wijen lain jago ata-ata, manehanana geus surti kana tokeran suku Santana. Atuh manehanana ngagejotkeun sukuna satuluyna awakna ngalayang di luhur. Nalika keur kaaya ngalayang di luhur manehanana ngagerakeun dua leungeuna rek ngarawel kana puhut ceulina Santana. Atuh Santana sakilat pisan ngadengdekeun sirahna sabab lamun teu didengdekeun moal teu boa celina bakal kabanting kurawelan leungeuna Mbah Wijen. Syaksu gila los rawelan leungeun Mbah Wijen teh nyamos di kadar angin kitu jeung nya kitu satuluyna silih serang silih gempur. Tapi diantara dua jago eta can aya saurang oge anu bisa ngasupkeun panarajang jeung anu bisa ditarajang.
kecepatan gerak Mbah Wijen jeung Santana hampir satatar jeung saimbang. Seperti dina waktu harita, Mbah Wijen ngeblesat deui najongkeun sukuna ngarah kana kekemplongan Santana. Atuh Santana kapaksa kudu ngabendung kana tajongan suku Mbah Wijen. Siaksyuk geduk des, geduk des. Bantrokan kakuatan antara tajongan Mbah Wijen jeung kakuatan tina leungeuna Santana geus teu bisa dipondah deui. Anu ngakibatkeun kaduanana kudu cing barangkeung mundur ka tukang kadorong ku tanaga lapisana masing-masing. Bangkieun. Santana jeung Mbah Wijen ngabangkieun mundur ka tukang. Bari ngatur napasna, Mbah Wijen ngagalecok dina jero hatena. Cuy, lumayan oge ieu jajaka pangabisana. Tanaga lapisanana meh saimbang jeung diri dewek. Ngan tapi asa piraha ku aing jago kolot. Adon eleh ku budak kamari sore, kihna ge celempeng-lempeng acan. Dimana cenah jago ngorat teh? Panasaran dewek mah. Coba dirangsa deui ku panerjang dewek teh. Sedengkeun Santana nalika manehanana ngajarig jeung mundur ka tukang, teloba ekol jeung teloba igel. Manehanana langsung ngawangun pasangan deui tatan-tatan pikeun nyambut kana datangna panarajang tilu jadi lawanna nyaeta Mbah Wijen. Oh kadenge Mbah Wijen cumarita ditujukeun ka Santana. Hei budak ngora, bisa jadi Andika boga kemampuan anu hebat euy. Ngan tapi lain artina dewek kudu eleh ku Andika. Tanaga lapisan urang duan masih kene saimbang. Can bisa ditangtukeun saha anu unggul jeung saha anu eleh deuleuk. Ayeuna urang tuluykeun deui tarung deuh, rasakeun sia. Iya, cek. Iya. Corelak jeleng. Mbah Wijen geus ngajorelat deui. Luncat maju narajang ka Santana. Harita ngagerakeun dua leungeuna. Ngarah kana gigir kenca katuhuna cangkeng Santana. Atuh Santana manehanna geus tatan-tatan ti tadi mula. Nyambut kana kadatangan panarajangna Mbah Wijen. Sakilat leungeun Mbah Wijen ditadah deui ku Santana. Atuh bantrok dua kakuatan nepikeun anu sabaraha kalina geus teu bisa disingkahan deui. Siaksyuk geduk des, geduk des. Cari jeung dua nana pada mundur deui ka tukang hampir kana tiluh lengkah ewang. Bari katempo tina juru biwirna Santana jeung Mbah Wijen pada ngalei getih haneut keneh. Tandaning bentrok tanaga lapisan anu bieu geus nepi kana tanaga lapisan anu hampir sapinuhna. Pikir Mbah Wijen balukar tina bentrokan bieu, Santana pasti nandangan tatu di jero. Sabab manehanana hampir 2/3 ngaluarkeun tanaga lapisan. Jarang aya jago anu mampu nandingan jeung ngabendung kana tanaga lapisan anu meh sapinuh dikaluarkeun. Pasti we Santana nyandangan tatu, kitu pikir Mbah Wijen. Matakan Mbah Wijen geus embung micen-micen de waktu, sakilat manehanana ngajorelat deui ngagajleng nonjokeun peureupna. Atuh Santana anu kakarak oge mancuhkeun deui kana tangtunganna geus diserang deui ku Mbah Wijen. Kapaksa manehanana kudu miceun awakna, sabab lamun teu kitu dadana bakal kateunggeul ku peureupna Mbah Wijen. Anu tangtu dieusian ku tanaga lapisan anu lain bantrak-bantrakeun. Siaksyu. Curai, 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 curai. Santana tilu kali ngajuletkeun awakna ka tukang satuluyna jelegedeng. Santana mancu nangtung dina tempatna. Satuluyna dina gerakan anu cepet kacida. Santana malik narajang ka Mbah Wijen. Atuh Mbah Wijen ruas ningali ditarajang ku Santana seperti kitu. Ijiran manehanana Santana moal bisa nyerang cepet nakaranan seperti kitu. Ngan tapi dugaanana salah kacida da geuning buktina eta Santana malik narajang ka manehanana. Atuh kapaksa manehanana kudu miceun kana beungeutna, sabab lamun mah beungeutna teu di balieurkeun cing tangtu eta puceulina bakal kababuk ku kepretan leungeun Santana. Siaksyuk loplos.
ngeplos gebugan leungeun santana. Sakilat bawijen manehna no jeretkeun sukuna ngarah kana iga burungna santana. Atuh santana sakilat manehna ngajaulkeun awakna ka luhur siak suplos jaul plos. Ngeplos tokeran suku Mbah Wijen. Harita santana awakna masih kene ngalayang di luhur. Sakilat Mbah Wijen nyodokeun peureupna ngarah kana hariguna santana. Atuh kapaksa santana manehna kudu nahan kana tonjokan peureupna Mbah Wijen kuturna siak suk ketuk des ketuk des. Kadenge sorat ting pagaradung mata klinu kadenge na diadu tulang perep na Mbah Wijen jeng tulang tuurna santana. Atu santana awakna ngoleab ka tukang kadorong kutonjokan Mbah Wijen koleang curit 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 curit. Geus ngacuralit langsung santana nyengcle luhureun tangkal. Nempo santana nyengcle dina luhureun tangkal. Sakilat Mbah Wijen nyusul tepus deui ku panarajangna ngagerakeun kadua leungeun jeung sukuna. Butbet suku jeung leungeuna ngahujanan kana awakna santana. Tapi moka santana lain jago ata-ata. Sanajan ngora keneh tapi manehna geus mibanda pangarti anu cukup lumayan. Sakila pisan awakna ngagajleng nyingkaan panarajang anu butbet ti Mbah Wijen. Syak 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 syuk syak syuk syak syuk syuk syuk. Wush. Atuh panarajang anu butbet ti Mbah Wijen teh ngan ukur ngadahar angin dahan anu kasepak jeung kegebug menikar remuk. Cirining eta tajongan jeung teugeulan Mbah Wijen dieusi ku tanaga lapisan anu meh sapinuhna. Ningali anu jadi lawana ngadon nyingkahan kana panarajangna. Mbah Wijen beuki kakerawat. Nagalecok dina jero hatena. Cui, haram jadah ieu mangluk. Hebat oge ieu jajaka teh. Ningali mah tanaga saimbanganna hampir saimbang jeung diri aing. Nya kitu deui kacepetan gerakna. Hebat, hampir akur jeung diri aing. Manya aing teu bisa ngelehkeun ieu mangkluk mah. Kieu carana mah kapaksa. Aing kudu ngaluarkeun keris mata naga. Karep teh teuing rek cilaka tawa hanteu. Anu penting aing bisa ngarubuhkeun ieu mangkluk. Namun dianteupkeun wae bisi manehna gede hulu. Harita Mbah Wijen nangtukeun sikepna. Pikeun nyabut keris mata nagana. Sok sanajan pikeun manehna mah arang langka. Tarung nepi ka nyabut kana keris mata nagana. Sabab da eta keris mata naga nalika geus dicabut cadu kudu asup deui lamun can nguyup getih lawana. Da sabab eta keris mata naga ngandung tuah kasakten anu luar biasa. Sehingga lamun mah aya jalma anu kagores we saeutik ku eta keris, tangtu kulit jeung awakna bakal tutung akibat goresan jeung hebatna tuah kasakten tina eta keris. Katempo harita Mbah Wijen nangtung satuluyna ngaragamang kana cangkengna nyabut kana keris anu nogel dina cangkengna. Barasat eta keris dicabut meninga barasat. Katempo sok sanajan dina wanci peuting eta keris ngaluarkeun cahaya semu hejo. Atuh santana pas nalika nempo keris dicabut ngaluarkeun sinar semu hejo. Dina hatena ngagalecok cumarita. Keris naon eta teh nya nalika dicabut meuni ngabarasat kaluar cahaya semu hejo. Nah sanggup kitu diri aing nimbangan kana kahebatan eta keris. Kuna oge eta keris teh ngandung tuah kasakten. Harita Mbah Wijen manehana cumarita bari dibarengan ku seuri anu ngagak-gak. Yo jajaka ulah sambat kaniaya dele. Bisa jadi tanaga lapisan dewek bisa diimbangan ku Andika. Nya kitu deui kacepetan gerak dewek bisa diimbangan ku Andika. Ngan tapi cantang tu Andika bisa ngimbangan kana tuah kasakten ieu keris mata naga.
cadu mungkuk pabalitu karam dempak pabalatak. Nepi ka tunggul sirungan catang supaan baso persegi genep paribasana. Ya keris cadu kudu asup deh kana sarang kana lamun macan nguyup getih anu jadi musuh nadele. Ayo sia, gerapa patgen jampe pamake, gerapa patgen jampe modar sia. Sakedeng dai Andika bakal palastra kasabet kagores ku ye keris anu ngandung tuah kasakten sia. Tuku dulu baca marita deh, ayo tinggal buktikan. Hahaha, tuku dulu dititah deh dulu. Ayo nak ku kaulah rek dibuktikan dulu. Rasakan si jejaka. Iya, siap, syuh. Hari tambah wijen ngajorelat bari rek nojoskan Krisna. Ngarah kana dadana santana. Rasakan si ya. Iya, iya. Karasa ku santana angin tina sabetan eta keris ngandung hawa tiis nyelecep kana kulitna nembus kana kulitna nepi kana tulang-tulangna anu leuwih kagetna deui santana ngarasakeun gerakanana asa jadi gararijen teu bisa lepas ngagerakeun sakujur awakna atuh ngalantarankeun santana ti parose jeung ti bararanting nyingkahan sabetan-sabetan tina eta keris mata naga. Ngan tapi sok sanajannya manehna bisa lolos salamat tina sabetan eta keris mata naga tapi dina kayaan awakna jadi garijen teu bebas gerak mamanehanana jadi hese naker kana sakabeh tanaga lapisanana angger we angger awakna asa garijen. Atuh kapaksa santana manehanana kudu ngaluarkeun jurus pamungkasna. Harita katempo santana ngajanteng nangtung. Sukuna direkepkeun. Leungeunna ditumpang tindihkeun. Leungeun kenca aya di handap. Leungeun katuh aya di luhur. Anu satuluyna dibulak-balik leungeunna. Harita keris mata naga geus datang di ngabelesat. Edek ngabeset kana dadana santana. Ngan tapi acan oge eta keris mata naga nepi erek ngabeset kana dadana santana. Santana nunjukkeun curugna nahan ngabendung kana eta keris. Kajadian satuluyna mata kaget pikeun Bah Wijen sabab eta keris bisa katadah ku leungeun santana tanpa leungeun santana tutung benang atawa kapangaruhan ku tuah kasakten eta keris. Seak syuk warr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 
kaluar tina eta keris. Bantrok jeung hawa panas anu kaluar tina curugna santana. Katingali awak santana jeung awak bawijeun meninggal gibring. Dina tungtung curug jeung tungtung keris anu bantrok. Katingali aya haseup ngebul. Tandaning hawa panas jeung hawa tiis keur bantrok diadu. Bekilila beki tarik ngagibrigna awak santana jeung Mbah Wijen. Kajadian satuluyna, kadenge aya sora nu ngabledag. Bari dituturkeun cing jerengkangna dua awak katukang santana jeung Mbah Wijen. Siak syuk. Dua jengkang jengkang. Dua anak pada ngejengkang katukang. Lai katingali dina masing-masing bibirna santana jeung Mbah Wijen pada ngaralai deui wae getih hideung lalambaran. Koneal dua nana pada pating karoneal deh harudang. Ngan tapi santana kakarak oge ngoneal hudang manehna langsung ngawangun pasangan. Rek matek kana ajian andelanana nyaeta ajian buragalaya. Harita ngegerakeun awakna satuluyna awakna ngalayang kaluhur. Nalika geus awakna ngalayang kaluhur,
manehana kita ngerentangkan lengena tejauh beda seperti ken helang anorek ngerekam kan anak hayap. Bah Wijen ningali eta kayan kaget kacida. Tapi manehanana gancang sadar kan eta kayaan. Tului manehana nyabat-nyabat kendai Krisna. Ngan tapi mata kaget pikeun Bah Wijen. Sabab nalika manehana nyubat-nyabatkeun keris mata nagana anu dibarengan ku tanaga anu sapinuhna beuki loba ngaluarkeun tanagana. Tanagana asa beuki katarik. Tanpa sadar Mbah Wijen tuluy ngaluarkeun tanaga lapisanana bari nyubat-nyabatkeun keris mata nagana. Harita tanaga lapisan Mbah Wijen kasedot ku ajian puragalayang anu dipentangkeun ku santana. Wash. Terus Mbah Wijen nguras kana tanagana hayang nembuskeun keris kana awakna santana. Ngan tapi aneh jeung ruas kacida sabab lain keris anu bisa nembus kana awakna santana anu aya manehana beuki leuleus sabab tanaga lapisanana kasedot beak ku ajian puragalayang anu dipentangkeun ku santana. Nalika Mbah Wijen geus ngarasakeun awakna leuleus, harita keurisna tepi ka murag. Pas pisan deukeut sukuna, harita santana manehanna nibankeun teunggeulan, lempeng pisan kana dadana Mbah Wijen. Siak cuk, wes. Jebet. Mbah Wijen ngagorowok tarik kacida bari awakna ngoleang ka tukang teu jauh beda seperti ngoleangna langlayangan anu lepas tina kenurna koleang gedebut. Awak Mbah Wijen ngagedebut teu jauh beda seperti keun sora nangka murag ngagedebut. Harita Mbah Wijen ngaburakeun getih tina biwirna getih kintal lalambaran satuluyna kerejet kerejet kerejet. Mbah Wijen kekerejetan kedua sukuna matana bolotot awakna ngageter kerejet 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 bekilila beki burial pun celik matana satuluyna cekleuk. Mbah Wijen nyekleukeun napas terakhirna bari kulahe mulahe beheung na Mbah Wijen tandaning Mbah Wijen palastra ku leungeuna santana anu nibankeun teunggeulan tanaga lapisan anu sapinuhna nenggal pisan kana dadana. Mbah Wijen teu bisa dinahan kana teunggeulan eta nepi ka ajal palastrana ku leungeun santana. Ngan tapi dina kayan keur kitu Eleuh, waktos na kabujeng seep wadia balad ate official keun atuh insyaallah isuk pageto urang lajengkeun deui hanca dongeng urang sadayana.